Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Pang sareng abdi, nami Abdi Yusuf Hidayat, padumukan di Kawali, Ciamis, Jawa Kulon. Ayeuna abdi nuju nganggo basa Sunda. Basa Sunda teh kaetangna kana rupun basa Austronesia. Basa Sunda panyaturna kasebar di sababaraha daerah anu lianti di Jawa Kulon nyaeta di Lampung aya, di Banten, teras di Jawa Tengah paling kulon. Nah, di bahasa Sunda teh aya sababaraha dialek, nyaeta dialek kulon anu di etanan di anggona di daerah Lampung sareng Banten. Jadi lamun bahasa Sunda dialek kulon mah kaitungna masih keneh caket sareng bahasa Sunda heubeul teh. Jadi bahasa Sunda nate can kapangaruhan ku bahasa Jawa. Kan namun di daerah Pasundaan anu sanes mah tos mulai aya nu kapangaruhan ku bahasa Jawa da mun bareto nah nanti siga dikuasai ku Mataram anu ti Jawa. Terus nya uhun bahasa Sunda ge ngageduhan sistem aksarana nyalira eta anu aina di anggota gubahan tina bahasa Sunda heubeul. Nah, bahasa Sunda heubeul oge lamun dirunut mah tiasa aya kapendak ti hubungan teh jeung bahasa Palau aksara Palawa ti India Kidul. Nah, naha bisa sumebar ka kata Pasundannya eta pedah tadina bareng jeung sumebarna agama Hindu ka Pasundaan. Terus ayeuna aya sababaraha ancaman nu diharepan ku bahasa Sundanya eta tos ngamitan ngurangana nganggo bahasa Sunda jang bahasa indung pangutamina di daerah dayeuh sapertos Bandung, Bogor, Bekasi jeung pakutaan sanes. Nah, tos ngawitan diganti bahasa indungna teh tos mulai ku bahasa Indonesia. Ya, merenan ngan sakitu anu tiasa dicarioskeun. Bil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.